Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdillah falamudillalah wa man yudlil falahadiyalah asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiya wa la rasulah ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan amma ba'd. An Aisyata radhiyallahu anha qalat, katampi hadis ti Aisyah radhiyallahu anha anjeunna nyaritakeun dakhaltu ala Abi Bakrin radhiyallahu anhu, abdi ngalayat kabumi Abu Bakar satacan ngantunkeunana. Abu Bakar teh tangtosna rama Aisyah. Ibu-ibu siap, ibu-ibu nih aku terganggu bu. Abu Bakar teh ramana Aisyah, maju udur ras dilayat ku Aisyah ku putrina. Tangtosna ieu Nabi sallallahu alaihi wasallam tos ngantunkeun. Faqala teras Abu Bakar tumaros, fi kam kaffan tumun Nabi ya sallallahu alaihi wasallam. Sabaraha lembar kain senanu dipake kapan kanggo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qolat Aisyah ngawaler, fi talasati aswabin bidin sahuliyah laisa fiha qamisun wala imamatun. Tilu lembar kain bid teh bodas, sahuliyah buatan sahul. Sahul teh nami daerah di Yaman. Walau alamnya duka kuma kainna, man moal tebih jika kain boe masuk dianggo ku urang. Laisa fiha komis, teu aya acuk nu dijahit, acuk nu nyakieu tah nu dijahit anu sesuai postur tubuh komis teh. Bade kaluhuran bade kahandapan teu aya. Wala imamatun oge tenganggo tiung, tenganggo sorban. Tangtosna ye benten sareng ibu-ibunya, pami janajahna ibu-ibu atanapi istri aya komis, ya aya acuk, aya kerudung, rok, sinjang. Ta ari Nabi mah tilu lembar kain teh tilu lembar we, tur bodas. Ye kain bodas teh saur Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hadisna itu kanggo anu hirup nya, kanggo anu masih jumeneng jeung anu tos ngantunkeun. Ilbasu min bayadikumusyab, pake baju aranjeun nu warna bodas, boh keur anu jumeneng, boh keur anu ngantunkeun. Mandi urang masih taatna dinu ngantunkeun ungkul, kantos ningali nu kain bodas kain boe hideung teu nya bodas wae nya. Ari ibu-ibu deui sabar ngawacuk bodas ya. Da aya putih itu tidak cantik. Cenah usah rugi batik apa dinten Minggu, Minggu mah cuk batik bare kaonangan. Jadi sunah ya, sunah nganggo acuk bodas sok sanaos henteu muakkadah. Itu kulantaran ibu-ibu alim ngawacuk bodas kemudian dorakan itu ngan dianjurkan. Tapi janten dalil kain kafan kanggo pamegete tilu tilu lambar. Terus Abu Bakar tumaros dei waqolalaha tumaros dei ka Aisyah, fi ayyi yaumin tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dina dinten naon cenah baheula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngantunkeun teh qolat saurang Aisyah yaumal isnain dina dinten Senin. Qola Abu Bakar tumaros fa ayu yaumin hadza ari ayeuna cenah dinten naon qolat saurang Aisyah yaumul isnain ayeuna dinten Senin. Rasul Abu Bakar qala arju fi ma baini wa bainal lail. Kuring berharap ngarepkeun pisan jarak antara kuring teh ayeuna jeung dugi ka wengi ayeuna. Lantaran lamun langkung ti magrib eta tos lebet dinten Salasa. Ya kan dinten dina Islam mah datangna ti magrib. Benten sarang dinten di urang datangna ti 00:00. Kunaon Abu Bakar bet hoyong ngantunkeun memeh magrib lantaran ngarah ngantunkeuna dina dinten Senin. Ngarah sami jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dinten Senin teh kumplit. Kahiji Nabi lahir dinten Senin. Nabi nampi wahyu numunggaran dinten Senin. Cenah Ustaz apal ti mana kos nu ngalaman? Nya apal dina hadis apa Nabi ditaros? Nah Nabi ngarutinkeun saum Senin, saur Nabi lantaran Senin teh dinten kuring dilahirkeun, ya. Nu kaduana dintenan pertama kali kuring nampi wahyu, pertama kali resmi jadi rasul dinten Senin. Matak ayah saum Senin berarti hari Senin teh dinten Senin teh dinten anu istimewa numutkeun Islam. Sanes nya. Nya sanes sama saum bid'ah nya. No satrasna kaleresan di Nabi sallallahu alaihi wasallam ngantunkeun dinten Senin. Tak keutamaan-keutamaan eta nu ngajantenkeun Abu Bakar mun cenah bapa mau teh ayeuna we maksimal memeh magrib. Ieu dijantenkeun dalil ku Imam Bukhari ku cara ngalebetkeun atanapi masihan judul tarjamah kanggo hadis ieu bab mauti yaumil isnain. Maut dina dinten Senin. Ibnu Hajar ngajelaskeun ieu teh minangka etang-etang penegasan. Yen hadis-hadis anu ngajelaskeun kautamaan maut dinten Jumat statusna doib. Kan dalilna teh man mata yaumal jumuah au lailatal jumuah wukia min fitnatin nar. Sing saha nu maot dina dinten Jumat atawa malam Jumat manena bakal dijaga tina siksa neraka. Berarti nu maot lain poe Jumaah mah disiksa neraka gitu nya. Untung hadisna doib nya. Ya untung hadisna doib. Tangtos oge sanesa balikna nu ngantunkeun dina dinten Jumat berarti doib henteu nya. Dan nu ngaranna maot mah teu tiasa kumaha urang bunya, teu tiasa kumaha Allah. Matak nalika kamari almarhum bapa wali kota ngantunkeun tuluh wah biasanya name itu menyebar hadis doib teh. Ini murudul kana WhatsApp abdi oge usah cenah kumaha kumaha. Kusing guring dijawabna lamunnya sohih kumaha ngamal geuna so. Munnya sohih eta hadis nu maot dinten Jumat, nu maot malam Jumat dijauhkeun tina siksa neraka kumaha ngamal geuna dek bunuh diri poe Jumat. Ngarah maot dina poe Jumat pan teu. Atos teh maot mah kumaha loh da teu bisa kumaha urang. Ya. Aya hadis kumaha? Oh, mata kitu ge doib. Ya. Dalamun teu doib mah saya ngamalkeunana. Tur lamun kitu berarti nu maot lain poe Jumaah teu dijamin salamet tina siksa
kubur itu bahaya. Sok sanaos kitu Abu Bakar nyalira henteu ngantunkeun dinten Senin da ngantunkeun teh bada magrib berarti lebet dinten Salasa. Jadi keinginan Abu Bakar maut dina dinten Senin sebatas keinginan. Anggeun nu nyabut nyawana mah malaikat dinten Salasa lebetna. Sok sanajan mun make kalender urang mah malam Salasa teh lebetna Senin nya. Senin kene. Tah Imam Bukhari Imam Ibnu Hajar masih ancatetan. Jadi sunahna lain hoyong maut dinten Senin tapi hoyong mirip sareng Rasulullah eta teh barokah nya tabarruk. Abu Bakar ogi hoyong mirip sareng Rasulullah nunah teh matak mujanten prinsip nama etana kanggo urang mah lain aduh cina si bapak si emak karunya ting teu maot poe Senin teu anu jadi titik pelajaran nama etak ku hoyong siga Rasulullah nam sok sanaos Abu Bakar ge tangtos nyadar masalah maut mah teu bisa kumaha urang kumaha Allah we tetep. Fana doro ila saubin alaihi kana yumarradu fihi. Teras Abu Bakar ningal kain anu nuju dianggo ku anjeuna kain simut nya. Anu anjeuna dirawat salami teu damengna ku kain eta disimbutan. Bihi radun min za'faron, aya percikan za'faron. Za'faron teh semacam kunyit koneng. Kan Nabi nyarek nya ngaharamkeun bapak-bapak tapi sanes ibu-ibu bapak-bapak nanggo acuk anu dicelup ja'faron atawa usfur. Ja'faron teh koneng, usfur teh beureum. Nya, aya ibu-ibu mah bebas bade koneng, bade beureum, bade hideung, nya mangga. Ngan bapak-bapak saur Nabi teu kenging nganggo acuk anu koneng ngageblek sareng beureum ya. Tapi cenah eta Nabi kantos aya sahabat nu aya Ja'faron tilas nikahna nya tapi sakedik sakedik mah teu nanaon teu kenging teh koneng ngageblek. Naha lantaran saur Nabi eta anggoan ibu-ibu pan teu kenging bapak-bapak nganggo anggoan ibu-ibu siga bapak-bapak diharamkeun nganggo acuk tina kain sutra. Nah, lantaran saur Nabi etama khusus halal jang ibu-ibu. Dipikihna ku teu kenging nganggo anggoan ibu-ibu. Henteu kenging sami, ibu-ibu ge teu kenging nganggo anggoan bapak-bapak. Kan dilaknat. La'anallah la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsatal mar'ah wal mar'ata yalbasu libsatar rajul. Allah ngalanat ibu-ibu anu nganggo angguan siga angguan pameget atanapi pameget nganggo angguan ibu-ibu tekeng. Nah ieu kulantaran aya za'faronan aya koneng sakedik. Faqala saur Abu Bakar igsilu taubi hada. Teh cenah kumbah ieu kain simut ieu. Wazidu alaihi taubain, tuluy tambahan dua kain deui. Fakafinuni fiha, tangke kafani bungkus kuring bungkus bapak ku kain kafan anu ieu. Yeuh nuduhkeun kenging nya bapak ibu pesen nyiapkeun kain kafan teu ayeuna bade bu. Lami kene nya. Ieu mah kumargi Abu Bakar dina kondisi ihtidor. Ihtidor teh naon? Merasa sakedap deui bade ngantunkeun. Sok sanaos ihtidor teh kadang meleset ogi. Nah, kadang meleset. Contohna hadis Sa'ad bin Abi Waqqas. Anjeunna kan teu damong parna nuju Haji Wada. Rasul bade uwih oge
ditunda-tunda tutur mah uih ti payun we. Asal bila buakas mah dikantunkeun di Makkah kulantaran teu damang parna. Harita kan sar bin Abi Waqqas tumaros ka Rasul nuju ngalayat teh. Rasul cenamun abdi nyodakohkeun 2/3 harta abdi kenging teu. Sau Rasul teu kenging. Sabaraha atuh 1/3? 2/3na jang ahli waris. Janten teh Sa'ad bin Abi Waqqas ngantunkeun harita. Teu. Itu namina kondisi ihtidor. Ihtidor teh ngaraos mual lami deui. Tapi memang seseueurna janten. Nya seseueurna janten. Purna kondisi ihtidor mah masih normal, masih sadar. Matak dina hadis dina Al-Qur'an oge aya dalilna Nabi Yakub nalika ihtidor dikumpulkeun para putrana kan. Terus ditaros. Ma ta'buduna min ba'di. Aranjeun dek nyembah saha cenah sabadana bapa teu aya. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaq wa Ismail wa Ishaq ilaha wahid dan seterusnya. Pejatan dalil putra-putra Nabi Yakub teh Islam lain Yahudi. Yang kadina kena Yahudi teh anu menyimpang. Tur itu ditaros keun ku Nabi Yakub ka putrana nuju ihtidor. Ihtidor mah jadi tiasa ngobrol geuning engke benter sareng sakarot ke dalilna dihandap ya. Sakarot mah kondisi sudah tidak sadar menjelang kematian. Kultu saur Aisyah inna hadza khalaqun atupa cenah ieu mah kaena tos butut. Kumasa ur Abu Bakar innal hayya ahaku bil jadi diminal mayit ken bae anu alus mah lewi berhakir nu hirup baik jang nu maut inna ma huwa lil muhlah kain kapan mah pirage jang sakedeng muhlah teh jang rehat istirahat sakedeng disigap ibu pami nyaba istirahat di rest area teh itu muhlah istirahat sakedeung pirage jang sakedeung atuh cenah kaen kapan kedeung dege rusak. Falam yutawaffa maka ternyata Abu Bakar henteu ngantunkeun hatta amsa min lailatul tsulasa dugikeun ka lebet wengi Salasa. Berarti wengi Salasa teh lebetna dinten naon? Dinten Salasa. Waduh fina qobla an yusbiha tur anjeuna dikuburkeun sateuacan subuh. Ieu janten dalil kenging nguburkeun wengi-wengi. Bacana aya hadisna Ustad saur Nabi teh kenging nguburkeun wengi-wengi nya ngarah jamaah tiasa nyolatkeun. Lantaran harita mah can usum pengeras suara. Lamun jam 9 terus jempling juga di lembur, jempling teh jempling we. Nya geus susah. Mabejaan aya nu maot teh kajaba kudu di enjing ari ayeuna mah atuhna jaman pengeras suara, jaman bapa-bapa ibu-ibu lalajo YouTube nu pikeun ka peuting. Ararudang keneh nya. Jaman WhatsApp nya tiasa ditelepon dina grup nya. Grup teleponna pan harurung eta kabeh nya. Aya naon ieu aya nu ngantunkeun. Jadi tiasa itu mah anjuran sangkan tong dugikeun ka jenajah teh sakedik anu nyolatan, sakedik anu ngurus, sakedik anu ngalayat. Aya kitu mah tos kumplit anu ngalayat tos pada terang, teras teu aya diantoskeuneun. Atos we kan dina hadisna ge asri'u bil janazah, gagancangan mereskeun ngurus janajah teh, buru kuburkeun. Lamun eta janajah jalma nu saleh da kitu ngajeritna ngan teu kadenge we ku urang. Mun bapa ibu ngantunkeun engke da pasti ngajerit kitu buru-buru kuburkeun. Geus teu kuat hayang istirahat di tempat anu nikmat. Nikmat tebu di alam kubur teh. Nikmat nah make jeung sieun. Mun pan ibu-ibu saleh teu. Tah eta masalahna teh. Ini jeng sieun mau tehnya. Bapak-bapak
kemun maut pasti buru-buru ngantu bisa ngagorobok we. Urat ujana tong dengkekeun buru kuburkeun. Ya. Sabalikna lamun janajah teh penjahat, kumaha saur Nabi? Anjeun goreng nyimpen sampah di tengah-tengah aranjeun bau. Ya. Kan baunya janajah bau lilati. Ya, diantep. Jadi asri mobil janazah. Nah, di dieu ge kitu tangtosna. Nah Abu Bakar ngantunkeun wengi dikuburkeun wengi-wengi nya lantaran kan harus secepat mungkin. Tur Abu Bakarna pasti menuntut ingin segera diistirahatkeun di tempat anu nikmat jang istirahat. Nya siga urang we mun keur cape hayang istirahat pas balik ka imah pabalatak nikmat henteu. Panah yang hayang bareresnya di kasur teh ngeunah hayang nikmat gitu. Matak baratah panya di hotelnya tebetah teh mayarna. Tah juga kitu Bu mau teh siga urang diajak nya diondang monok di hotel. Ya aya mun di urangku Pak Haji ke cenah ngajina di hotel monokna di hotel. Aya mah anu teu hadir. Pasti hararoyongnya. Tah gitu maot ge ngising hoyong. Namun solehnya. Nah ibu-ibu soleh itu masalahnya mah gitu. Memang tahayulnya tekengi nguburkan wengi-wengi. Nah engke cena adina maut. Singkuri jantan emot dongeng Usar Rahmat Najib. Usar Rahmat Najib ngaran anak teh ngaran lancik anak. Sadahyar suhadatnya almarhum. Wah persis pisan. Gering cena Rahmat Najib saya senang ayuna. Ya Rahmat Najib Rakana teh kuma cetak tanggana ganti ngaran cenah gitu banyak ganti ngaran bisi maut gitu nah aja ku Ustaz Akhir Suhada mah moal mau ganti ngaran efeknya dugikeun ka ngantun cenah kuma cetak tanggana tong dikuburkeun beuting-beuting cenah ke bisi adina maut deui nah aja ku Ustaz Akhir Suhada mah kuburkeun wengi-wengi tuluy pan kuduna ganti ngaran ieu mah ngaranna dipindahkeun. Ya. Jadi nami Muhammad Rahmat Najib teh cenah ngarancek ana dipindahkeun ka ana. Terusin ana teh gering deui. Ya. Dugikeun ka cita tangga ge cekenge cenah gitu. Wah, dasar orang persis cenah. Banal cenah gitu. Atau salah sadada da teu ngagentos nami Usar Rahmat Najib. Coba cenah ngaranna dipindahkeun, coba lanceukna dikuburkeun peuting-peuting nya. Oh, atuh cenah pipaeuhun cenah gitu. Usar Rahmat Najib ngadongingkeun. Ya. Tapi alhamdulillah jumeneng jadi ustad ya. Jadi pinter ya. Jadi itu kadang memang harus dilawan ya. Akidah kitu teh kudu dilawan. Lamunnya kaleresan urang tong jadi oh nya ya gara-gara teh ganti ngaran maot tong gitu tong eleh ya. Ya gara-gara dikuburkeun peuting-peuting jadi we kieu sia ulah-ulah eleh. Tahayul, tahayul mah kudu dilawan. Dina kabeneranna oge kajadian kabeneran. Nya kebetulan lain bener, kabeneran mah teu bener kan nya? Kabeneran. Eta gambaran ngantunkeuna Nabi sallallahu alaihi wasallam dina dinten Senin nya, kamari usum kuring oge sering diwaler. Sacan leres napadilah ngantunkeun dina dinten Jumat. Atuh Rasul cita disisa kubur. Oh nyantu atuh. Nah, atuh jadi Rasul kita ngantunkeun dinten Jumat Rasulullah ngantunkeun dinten Senin. Tur nyatang tesna sanes mengurangi fadilah hari Jumatnya, tapi masing-masing hari ayah fadilah nah khususnya hari Senin. Mata kurang disunahkan saum Senin. Karena saum modalnya saum Senin. Jadi sanes kulantaran kelahiran Nabi na, tapi memang sunnah Nabi na. Satrasna gambaran sanes tinangantun kena Rasulullah, bapak-bapak, ibu-ibu, Rasulullah teh ternyata sakaratul mautna berat pisan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ternyata udurna parah pisan. Soalna kamari di aya persepsi nu lepah. Aduh cenah bagja ngantunkeuna meni babari nya dinten Jumaah soleh. Atau begitu berarti Rasulullah teu soleh. Rasulullah ngantunkeun dinten Senin. Rasulullah ngantunkeuna teu damengna
parna sakaratul mautna lami. Berarti Rasulullah teu soleh. Urang teu kenging meunteun hiji jalmi tina sakaratul mautna. Teu kenging meunteun hiji jalmi tina panyawatna. Pan aya nya panyawatna parna. Bisa sidik amin tiasa lebet sakaratul maut. Berat. Satu bulan kan? Satu bulan teu emut. Teu kados emut deui. Atuh berarti usah sidik amin gede dosa. Naudzubillah min dzalik. Itu ya. Rumah sakit satu bulan ya, satu bulan hampir jangkep lah satu bulan lebih malah itu emut-emut itu kan kondisi sakaratul maut ya. Kasolehan hiji jalma mah ditingali tina amal jeng keimananana sanes tina maut ya. Tapi sekali deui urang ulah menten soleh jeng tesolehna hiji jalmi tina sakaratul maut termasuk urang tekedah pesen ka Allah yang sakaratul maut anu enteng naha ieu ka sorang Siti Aisyah ya sorang Aisyah ma aghbitu ahadan abdi henteu iri henteu sirik henteu hoyong ka hiji jalmi bihauni mautin anu enteng mautna teu cen abdi teu kabita sorang Aisyah kubatur anu mautna enteng ba'dal ladzi ra'aitu min syiddati mauti rasulillah sallallahu alaihi wasallam sabadana abdi ningali jelas langsung kumaha abotna ngantunkeun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi asalna mah Aisyah ge kabita aduh meni bagja eta Bu Haji ngantunkeunna meni enteng gitu Pak Haji meni enteng gitu ngantun kena sabada ningal Rasulullah kumangantun kena abot Aisyah tekabita. Bahkan Umar bin Abdul Aziz kantos ke Simkuring diserat ya, dina salah sawi seratan Simkuring mung tekalebetkeun di dieu anjeuna nguningakeun justru kuring maha yang sakaratul maut kuring teh berat siga Rasulullah. Nah lantaran eta momentum terakhir nambah pahala. Eta momentum terakhir kifaratan dosa kuring. Tapi dak ujung-ujung nama WD karena takdirnya. Karena takdir orang tetiasa nawar sakaratul maut. Orang hoyong enteng, hoyong berat. Mung titik pelajaranna di dia bilih orang gaduh wargi anu sakaratul mautna sesah. Kurang bantu kutalkin we. La ilaha illallah, la ilaha illallah ngarah anjenan tuh kemana-mana emutannya ya, ngarah penuh aneh-aneh tong ayah suudon tong ayah bahasa anu kasar dasar ya udah Bu Haji mah channel bau tang ya, jadi mau tehese ula-ula gitu ya. Apa Nabi oge okay, nalika ngantun kena gaduh sametan sametan naon sametan baju besi anu masih digadaikeun tapi ayah jang mayarna muncan sempat kabayar katun dibayar ku istri-istri ini. Jadi tong mudun yo gara-gara loba hutang cenah gitu. Bahkan tedamong Rasulullah oge parah. Dijelaskeun ku Ibnu Abbas, ku Ibnu Mas'ud. Dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abdi lebet ka bumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahwa yu aku nalika anjena tedamang udur parna. Fakultu saur abdi ya Rasulullah innaka latu aku wakan syadidan. Aduh Rasul cina karunya ting salira te gening tedamang te meni parna pisan. Ningali nage gis tetega ningal nanya urangi kadang ban mun ngalayat alim lami-lami nyabi khususnya nah cenah meni sakedap pak tetega ningalina kadang gitu. Kola harita Nabi ieu nuju rada siuman ajalnya inni aku kama aku rojulani minkum gering nak kuring teh dua kali lipat gering aranjeun berarti parah pisan. Kayak dina hadisana dijelaskeun saur Nabi inna ma'asyiral anbiya
lanusobu kama yusobu alatu do'afu alainal bala kama yudo'afu alainal ajr. Kami sakumna para nabi sanes Nabi Muhammad unggul, kami bakal menang ujian dua kali lipat kulantaran kami mah ganjaran lagi dua kali lipat. Jadi kunaon nabi tidak mengparna nya lantaran pahalana lagung agung. Nabi mah bu pak cocobana dina Al-Qur'an juga digambarkan la'allaka bahi'un nafsaka an bahi'un nafsaka teh hampir-hampir anjeun dek bunuh diri saking stresna tertekanna ngan hari diurang mah bunuh diri teh kulantaran loba hutang. Hari nabi mah bunuh diri teh saking tekanan dakwah. Sanes dudunya sanes. Tapi itu tidak mungkin diamalkan ku nabi itu saking beratna. La'allaka ba'un nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadzal haditsi asafa. Hampir-hampir saking ku beratna. Nabi tedamengna udurna udur parah. Nabi lamun dina perang terluka sigada perang Uhud parah pisan. Dugikeun ka Saur Fatimah Aisyah diusapan getihna tuluy balubur getih tina mastakana. Dugikeun ka keusik biduruk, keusik biduruk ditumbukeun nembe eureun getihna. Deukeut kitu. Sok deurang nya saha nu kantos dugikeun ka kitu. Henteu. Nabi dugikeun ka opong waosna. Ya, dina perang teh aya nu ompong di dieu. Ya. Kena musibah di ka ompong pan teu. Jadi ayana ge hiji dua. Nabi dugikeun ka pipina tubles kana gerahamna. Ah, kieu tah. Mana di urang nya dugikeun ka kitu. Ya, teu aya dina aya ge hiji dua. Nah, Nabi dugikeun kaparna kitu lantaran Nabi sanes Avengers nya, sanes Iron Man, sanes Superman, sanes Batman. Nyawadol unggul. Tapi da resep nu wadol teh. Jadi kulantaran Nabi bade dipasihan pahala dua kali lipat. Ieu janten dalilnya kanggo urang sadayana anu ngalaman musibah parna wa basyiris sabirin. Sing bungah we tetep hate mah. Nah, berarti pahalana dua kali lipat. Ya. Jadi nya cares ngahinakeun nya conto mun urang teu damong parna ari batur sararehat teu damong teh parna bisa na stroke teh naha naon teh alhamdulillah alhamdulillahna naon lantaran pahalana dua kali lipat batur mah teu sanes oh ieu mah kulantaran loba dosa iya nya bener loba dosa berarti alhamdulillah oge okay. Alhamdulillah ngifaratan dosa ngan ari urang apal ieu teh Bu Haji nu saleh, ieu teh Pak Haji nu saleh tapi nanya geringna parna eta mah berarti pahalana dua kali lipat. Nah, ujian, ujiannya di dieu. Nya termasuk nu menang musibah dugikeun ka parna lumpuhna lami nya, aya di abdi santri mal beja-beja putaran Ustaz Eka. Ngajapri ini yang ngumumkeun dina grup ibuna punten cenah teu tiasa kecelakaan di alun-alun kana motor istri rusuh dugikeun ka telebet saminggu nya dugikeun ka lebet oge masih nganggo tongkat we bahkan telat teu bae sok telat oge da imah keur cedera neng sing bungahnya sing bagja neng teh pahala dua kali lipat ustad mah moal meunang dihibur we gitu. Jadi tong mengeluh gara-gara naik kanu tangga cingku duit kaya enak ya masih ya, kecokera setengah ngotong kat tapi masih insya Allah kayaknya pulih deh sing bagja dihibur weh gitu deh orang tugas kan wabah siri sobirinnya nah hibur jalmi-jalmi nu kengeng musibah di atas dihibur atas tak gitu jadi lamun ayano kengeng musibah parna naon weh deka leungitan teh, deka cilakaan teh, deka huruan teh, deka banjiran teh, deka damong parna teh, dihibur ku urang teh. Tugas urang ngahibur tah hiburan teh ku ieu bagja ibu. Tong ibu tong kasinggung, ah cenah nyebut bagja nyawa aing keur susah. Tong kasinggung, bagja ibu-ibu teh baris kenging pahala
dua kali lipat. Bagja pahaji teh dipilih ku Allah dipasihan pahala dua kali lipat. Kitu tayapinya. Nah, artinya jadi bagja ya, lantaran dipasihan pahala dua kali lipat. Acak pahaji teh mah budak baongnya bae bagja. Jadi keur ngahapus baongna. Ngahapus dosa-dosana daripada ayeuna ditumpulkeun di akhirat. Tapi insyaallah nya santri mah saroleh. Jadi bagja kulantaran kenging pahala dua kali lipat. Kumargi kitu saur Ibnu Mas'ud, dalika anna laka ajrain. Oh nya kulantaran pan salira mah cenah pahalana dua kali lipat. Kola saur Nabi ajal nya dalika kadalika nyakitu deui ma min muslimin yusibu adan, teu aya saurang muslim oge anu kakeunaan ku kanyeri saukatun fama fauqa bo eta mah kacugak atawa nu leuwih ringan tibatan eta illa kafarallahu biha sayiati, kajaba Allah bakal ngahapus dosa-dosana kama tahutus syajaratu warokoha sakumata tangkalan ngagugurkeun nya ngarugrug nya murudulkeun dadaunanna nya daun-daunna. Oh, siga tangkal jati benya bikin kabeak tanapi mahoni tadi pajagalan penbalak jalan. Nah siga kitu musibah anu tumiba ka urang. Lamun teu aya dosa soleh berarti siga nabi. Nabi kan teu aya dosanya, geura nabi seueur dosa dilipat gandakeun pahalana. Lamun salianti nabi itung-itung urangan dosana. Tugas urang mah tadi ngadoakeun ngahibur lain memponis urang sok oh cenah da pantes we si eta mah loba dosa cenah kitu. Kuna urusan dosa mah urusan Allah, urusan malaikat. Laisa laka minal amri syai'un au yatuba alaihim au yu'adzibahum. Hati-hati kan saur nabi, urang dilaknat kulantaran cariosan seueur ngalaknat umat. Hati-hati. Terakhir ieu gambaran sakaratul maut Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Aisyata saur Aisyah radhiyallahu anha kana taqul inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam estu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana baina yadaihi rokwatun au ulbatun fihama. Dicaket anjeuna aya wadah cai tina kulit atawa tina kayu. Faja'ala yudkhilu yadaihi filma. Nabi ngalebetkeun pananganna kana cai eta. Fayamsahu bihima wajahu. Nabi ngusapkeun pananganna nu tos basa eta kana pamenteuna. Wa yaqulu oge sasauran la ilaha illallah innalil mauti sakarat, daya ilah angin Allah estu kamautan teh bener-bener aya sakaratna. Hati asal sakarat teh tina sukaro, sukaro teh kan mabok. Mabok teh situasi antara sadar dan tidak sadar. Tapi tangtosna nabi nya nabi dijagi ayat sadarna tapi ayat sadarna tur Nabi sallallahu alaihi wasallam dina sadarna emut la ilaha illallah. Dina riwayat sanes Nabi dugikeun kang ngadoa Allahumma a'inni ala sakaratil maut. Tapi orang bade ngadoakeun gentos domirna jadi hu. Allahumma a'inhu ala sakaratil maut. Kumaha bu? Allahumma a'inhu ala sakaratil maut. Mun ibu-ibu katon gentos kuha Allahumma a'inha ala sakaratil maut. Hadisna sahih. Atanapi pami urang nuju ngalaman kieu maka eta doan Allahumma a'inni ala sakaratil maut. Sim kuring kapungkur nuju zaman SD pun lanceuk meser buku kelengkapan tarikh Nabi Muhammad nu ditulis ku Kiai Haji Munawar Khalil nuju 8 jilid keneh araripis meserna teh nuntut. Nah pas anu edisi terakhir kewafatan Nabi itu kanol panjang pembahasan
Dan memang nya di Aos teh sedih asa maca novel, ya, aduh menyedihkan gitu. Nabi sakit parah, sering tidak sadar, kemudian siuman. Setiap siuman ayah wasiat menjelang Nabi wafat, wasiat tentang ibu-ibu, wasiat tentang sholat, ya, wasiat tentang kade tong silih paehan, tong silih maehan, tong silih perang. Itu semua wasiat-wasiat Nabi sebelum wafat, ya, termasuk iu. Jadi Nabi itu siuman, terus koma di emut di koma di gitu. Itu sakaratul maut Nabi. Nah, dina kondisi eta Nabi masih emut. La ilaha illallah innalil maut sakarat. Summa nasoba yadahu teras anjeunna ngumpulkeun pananganna huras kitu. Kejam. Faja'ala yaqul teras Nabi sasauran firrafiqil a'la. Firrafiq teh dinu anu caket pangcaketna al-a'la al-a'la teh anu pangluhurna. Hartosna naon? Harita Nabi dipasihan pilihan. Bade ayuna firrafiqil a'la atanapi bade diingkekeun. Nabi ngawaler mantap firrafiqil a'la. Terus kita jelemas. Nah, kita ngantunkin. Ya. Hatta kubido dicabut nyawana wa malat yadahu jol mulape sepanangana lulis. Itu gambaran sakaratul maut Nabi. Anu tadi saur Aisyah abdi ningal nyalira kumaha abotna sakaratul maut Nabi. Lami. Itu sholat kami cinagi lami. Dugikir kami warang Abu Bakar. Ya. Kan muru Abu Bakar mah dugi engka ngantosan jamaah teh sugan Nabi sehat kiat nyolatan najan bari calik henteu saking parah kumargi kitu Nabi sallallahu alaihi wasallam nya dugikeun ka ngadoa innalil maut sakarat. Tah ieu janten dalil nu tadi disebatkeun Umar bin Abdul Aziz, Aisyah, sadayana, anjeuna, ah, ayeuna mah henteu berharap sakaratul maut enteng tena dan Nabi oge sakaratul mautna abot. Sok sanaos kitu, eta henteu janten dalil tangtosna yen anjeuna seueur dosa da pasti henteu. Ya, tapi eta janten dalil yen Nabi sallallahu alaihi wasallam bakal dilipet gandakeun pahalana. Ieu hadis oge janten dalil yen nu dimaksad pangakhirna ucapan la ilaha illallah asup surga man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sanes hartosna memang nu terakhirna kudu la ilaha illallah. Buktosna Nabi di dieu kalimat terakhir ti Nabi naon la ilaha illallah sanes. Sanes tapi firrafiqil a'la, tapi tangtos sanes hartosna Nabi teu janten lebet surga. Anu dimaksud hadis eta memang sahawai jalmina nu terakhir ucapan la ilaha illallah pasti asup surga. Cuma masalah asup surga langsung atanapi ka neraka heula, nah eta mah gumantung amal. Atuh ngeunah teuing nya amal dosa can ditobatan memeh mautna la ilaha illallah ka surga otomatis. Nya henteu pan dina hadisna jelas dina dalil Qur'anna jelas. Pelaku dosa besar itu tong boroku la ilaha illallah ku salat ku saum wage moal kahapus dosa gede. Ya. Dina dalilna diuningakeun ka neraka heula, tapi engke saatos ti neraka teh pasti ka surga. Nah, ka surga lantaran aya keneh kayakinan la ilaha illallah. Kitu kan dina hadis syafaat. Anu dijait ti neraka ka surga teh jalma anu dina hatena masih kena aya la ilaha illallah di antawisna kabuktosan nalika sate acan ngantunkeuna masih kuat ngucapkeun la ilaha illallah. Tapi cenah ustad naha eta Firaun? Pan Firaun ge akhir ucapanna la ilaha illallah nya ngan Firaun mah ngucapkeun la ilaha illallahna nalika dicabut nyawa. Naon dalilna dina surat Yunus?
hatta idza adrakahul ghoraq qala amantu la ilaha illalladzi amanat bihi banu israil wa ana minal muslimin. Takbir Allah. Nalika anjeunna geus tilelep geus rek dicabut nyawa fi ghumaratil maut. Beda jeung sakaratul maut, ieu ghumaratul maut. Kakara nyebut la ilaha illalladzi tea ilah kajaba anu disembah ku Bani Israil tur kuring Islam sabener-benerna Islam kumaha cek Allah al ana wa qad asaita qablu wa kuntum minal mufsidin kakara ayeuna sia sedangkeun maneh memena loba maksiat loba ngarusak ya. Jadi dimaksud Fir'aun mah nyebutkeun la ilaha illallahna itu bohong terlebih dina sakaratul dina saat ghumaratul maut. Macak dina Al-Qur'an disebatkan hal yang duruna illa ang ta'tiyahumul malaikah au ya'tiya rabbuk au ya'tiya ba'du ayati rabbik. Surat Al-An'am halaman terakhir. Yauma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan iman wa lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khairu. Naon udah daraguan ku jalma kafir kajaba malaikat turun nyebut nyawa Allah turun. Allah turun berarti poe kiamat atawa datang sabagian tanda-tanda Allah, maksudnya tanda-tanda kiamat nyaeta panon poe meletek di belah wetan. Nah nalika eta kabeh datang malaikat geus datang, Gusti Allah geus datang poe kiamat atawa panon poe geus meletek di belah wetan, la yang fa'u nafsan iman wa mual manfaat keimanan hiji jalma keur manehna la lam takun amanat min qablu au kasabat fi imani akhir anu teu pernah iman memehna teu pernah megawe amal saleh memehna mual manfaat pa eta Fir'aun ya. Ari eta cenah ustad apa nabi ngajarkeun ka mangna Abu Thalib mang ucapkeun la ilaha illallah kalimatan wahajubika indallah eta hiji kalimat ke wa nya dalil emang wa ku abdi dibela dipayunan Allah jaga lamun wa ngucapkeun la ilaha illallah nyapat eta mah memeh dicabut nyawa ya. Dina kondisi menjelang wafat tapi nya ngaduhungkeun nya Abu Thalib dugikeun ka ngantunkeunana henteu ngucapkeun la ilaha illallah tapi kulantaran eta mah orang kafir anu bageur ngadukung nabi banyak ngabela nabi saur nabi disiksana di sisi neraka nu didurukna suku unggul tapi nu kadurukna dugikeun ka tungtung mastakana nu didurukna suku unggul kadurukna dugikeun ka tungtung eta teh nu pangringanna nya teu diancelupkeun bebecekan unggul di narakana di sisi na unggul eta Abu Thalib jeung kekal salamilamina di naraka lantaran naon ngaran alim ngucapkeun la ilaha illallah. Bar kitu lamun aya jalem nu ngucapkeun la ilaha illallah di akhirna itu pasti ka surga. Ngan masalah manehna ka neraka heula nya eta mah Allah nu langkung uninga yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Mugi-mugi urang sadayana sing salamet nya masalah ringat jeung berat mah kuna kumaha Allah. Sing salamet nalika sakaratul maut sapertos Nabi sallallahu alaihi wasallam ditakdirkeun abot sing janten pangurang dosa panambah pahala tur paling utami urang tong dugikeun ka aya bahasa laknat ka jalmi-jalmi anu teu damong naparna anu sakaratul mautna lami tong nya eta sadayana minangka ujian ti Allah subhanahu wa taala kanggo nambih-nambih pahala jalmi anu bersangkutan. Sakitu nu tiasa kapiatur, mangga sarta can ditutup, Bu Haji bili aya nu bade naroskeun nyangakeun. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.